resiko na sakali dei upami Gusti Yesus nte leres-leres pupus dina kailipan. Ah, mohon maksud teh kitu. Nte leres-leres anjeunna jantan kurban. Jantan anjeunna teu tiasa nyumponan janji dina pangadika Gusti anu tos diserat sepanjang sajarah kudus. Yen ayana kurban teh mangrupi kalangkang anu panyumpona di lebet Gusti Yesus Kristus. Jantan Gusti Yesus kedah pupus. Tak itu oge kasaksian Gusti Yesus ku anjeun satu acan ka jantenanana anjeunna tos terang. Yen anjeunna kedah leres-leres ngalaman pengalaman anjeunna ditewak, pengalaman anjeunna dikaniaya, pengalaman anjeunna lajeng dihukum pati, dikurebkeun, tapi gugah deui. Itu dicarioskeun ku Gusti Yesus Kristus paling sakedik opat kali ka murid-muridna secara langsung. Benten deui saperti piwulang-piwulang ngalangkungan simbol-simbol, awitan numutkeun perumpamaan-perumpamaan anu disampaikeun ku Gusti Yesus Kristus kangge mintonkeun yen Gusti Yesus terang. Yen ieu anu kedah dilaksanakeun ku anjeunna, anjeunna sumping ka alam dunya kangge nyumponan segala rupi janji-janji ieu. Janten upami mung sakadar anjeunna kapiuhan, teu leres. Upami teorina anjeunna dipaling, padahal anjeunna tos nyarioskeun bakal gugah deui. Bakal gugah deui. Hartosna panginten kasaksian anjeunna bohong. Ya janten patulah patali sareng moral, oke. Moral secara janji Gusti anu henteu dicumponan. Janten hartosna urang kedah sagemblengna yakin naon rupi anu disanggemkeun kasaksian ti kitab suci pamit kitunya Pak. Leres, leres. Urang kedah nyepeng kasaksian kitab suci, numutkeun kasaksian kitab suci, yen leres-leres Gusti Yesus gugah. Gugah. Makam kosong. Makam kosong. Dipaling. Tapi Gusti Yesus gugah.